Urang teh tos 5 tahun hubungannya, Neng, nya. Muhun. Tinggal menunggu tanggal mainnya. Iya. Neng, ah, gaduh tebak-tebakan, Neng. Naon, A? Malam, malam naon anu pang pikasieunan? Nggak tahu. Hah? Malam-malamku tanpa dirimu. Siap. Aduh, nih si Obos tos nelpon eh. Oh, nya. Nya, kerja wae nya. Nya, Nya. Hati-hati nya, nya. Nya, Neng, di dieu kade nya. Muhun, muhun. Jaga itu kade, panci bocor ieu kan nya. Nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Salam. Ah, ah, Neng, enggak, si A atau teu aya? Teu aya, pas angkat. Aman, aman, aman. Tutupan, Neng. Muhun, enggak. Oh. Mantap. Ayo, Neng, sehat, Neng. Alhamdulillah, A. Ah. Aman itu asli, asli, asli. Muhun. Atuh tiasa indah wae meureun. Indah wae. Indah. Neng. Yeuh, atos lah atuh, Neng. Putuskeun we atuh si Asun mah. Mending jeung Aa. Aa mah selain ganteng, putih, tinggi, bersih, Aa mah pengusaha sukses. Si Asun mah kamari ge mawa awewe, Neng. Ulah percaya lah pokokna mah si Asun mah. Nya mending keneh jeung Aa we, pengusaha kecimpring sukses Aa mah. Muhun nya, A. Si Asun. Pokokna mah lamun Neng jeung Aa otomatis bahagia dunia akhirat lah pokokna mah. Kela, kela, kela. Naon, Neng? A, kabogoh abi uih deui, A. Awas si Neng, aing mau langsung. Alah, kumaha? Ayo kan, ayo kan. Tadi A. Ah, atuh aing euy. Ah, atuh. Aduh, kok di dieu? Jangan. Buka panggilan. Buka panggilan. Neng, Kak, kunci. Nah, dikunci atuh. Enggak, tadi kunci. Oh, atuh tinggal dompet. Naon? Dompetnya? Enggak. Aya saha di dieu? Teu aya. Neng selingkuh. Henteu, naha selingkuh. Nah, bawa rokok. Henteu, nah, henteu tuh borokok. Sing bener. Bener, ah. Tadi mah saya tengok. Ah, itu saha? Ih, henteu, itu mah bukan tuh. Duh, itu dua aing selingkuh. Henteu, henteu, tenang. Hah? Tenang. Aduh, Bang. Wanianan. Hadieu. Yuk, yuk. Selingkuh, ya? Ampun, Pak, henteu, Pak. Ampun, ampun, ampun. Apa kesalahan dirinya? Nya, Pak, ampun teh, Hah? Pak, ampun teh. Ampun. Abi terang, Pak. Itu selingkuh duaan. Hah? Wani? Hah? Eh, Pak, ampun, abi Wani? Pak, abi terang, Pak. Hah? Abi terang, Pak. Hilap, hilap, hilap. Apa tuh kesalahan mana dia? Terang, Pak. Mana wani? Hah? Tos, A. Selingkuh dia? Eh, atos, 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 atos. Hilap. Hah? Ampun, ampun. Abi hilap, Kang. Hilap, hilap. Apa tuh kesalahan dirinya? Terang, Kang. Lamun apa mah? Ngapa ngerokok di dia? Baca atuh. No smoking area. Hah? Lamun aya di dieu, piceun rokona. Tuluykeun we. Da urang maik mawa dompet hungkul. Ah, itu helm. Pokok emosi. Ya, cek aing ge geblok. Hanya aing jarek ngadat pedah salingkuh. Ha. Kue. Aduh, Pak Haji sama ieu lamreta piasan. Ih, lami atuh nungguan abdi. Ya Allah, dieu teh panas, gerayeun kulit abdi jadi hideung gitu. Kamana cenah abdi teh? Bete-bete taros perihal agamis. Lamreta pisan ih. Eh, Pak Haji. Aki kamu tenyong, boleh dong, Se? Duduk, duduk. Masih tuh. Masih tuh. Pak Ustad. Aki kong mau tenyong, boleh dong, Se? Si Etna, Si eta bade naroskeun ka Pak Ustad wios teu. Mangga, mangga. Kalau ada wanita metong, cewek, cewek metong kan almarhumah. Kalau lekong metong almarhum. Kalau bencong seperti akika disebut naon atuh Pak Haji? Lamun aya istri maot kan almarhumah. Bener. Lamun lalaki maot almarhum. Nah, lamun bencong jiga kieu naon disebutna? Oh, lamun nu kieu mah aluminium. Halo Pak Ustad. Akika itu banci, bukan panci. Yeay. Ada-ada sih. Pak Ustad, Akika mau curhat. Akika kan sudah lama reta hidup seperti ini. Akika mau tobat, tapi kira-kiranya yang banyak dosanya seperti Akika diterima nggak ya tobatnya? Nah, si eta teh bade tobat Pak Ustad, tobat dosa cenah. Cing kira-kirana diterima teu? Kieu, urang nyebutan naon? Hah? Eta teh ngaranna teh sa? Nama? Nama? Heeh. Apita. Apita. Pip. Apipah. Apipah. Alhamdulillah. Berarti sudah menyadari atas kesalahan dan dosa-dosanya. Tapi nggak diterima nggak? Ulah kos khawatir, ulah mamong lempar. Setiap jelema pasti diterima. Dina hadis diriwayatkeun, kabeh anak cucu Adam pasti pernah berbuat dosa. Tapi sebaik-baiknya yang berdosa adalah bertaubat. Eta harus hadir. Mohon Pak Ustad, mulai besok Akika bade tobat. Alhamdulillah. Akika mulai besok bade nutup aurat, bade nganggo hijab. Hatur nuhun Pak Ustad. Assalamualaikum. Kue. Lamun lekong metong, Mun cewek lah, cewek. almarhum. Cewek lah, cewek metong. Almarhumah, almarhum. Almarhum. Nah, semacam Itu bencong, banci, sanes panci. Boy. Hello Aji. Hello. Nah, sok. Tuh. Acan, acan, acan kala. Sok. Kemana tuh itu nyemputnya tuh? Kan tadi akan tadi. Aduh, aing mah euy. Ah, tuh. Nyari rasna teh. Lila sia teh Asun. Aing jawab obrolan. Salingkuh di imah urang. Si teh. Duh. Salingkuh duaan. Coba di dieu bau rokok. Apa tuh aturan di dieu? Hah? Aturan di dieu dilarang merokok. Baca tuh.